Naon ieu si Kuya nelpon aing? Naon ieu si Kuya nelpon aing ya? Halo, naon Kuya? Halo Dut, aduh, di mana sih ya? Rek iluan moal sih ya, olahraga jeung aing, jeung tim geng. Aing geus suspek tuh kudu diajakan main-main ieu. Karena aing teh boga raket aku ya. Aing ah, aya ge peranti ieu keun reungit aing raketna. Teu boga aing ah. Oke, mun bapak aing geus cair lah. Meuli aing nu langsung. Unggas we nu eta, ayo euweuh mah. Nya, siap. Ku aing didagoan sih awas ya. Rek make kaos ge lah. Soalna aing teu boga baju olahragana. Oke oke, ayo OTW mah, sip. Lanjut be beuteung rada gendut tah, eh be rada kempes, nya. Eh, si aja si aya teh jeung si gendut. Bet ka aing, atuh jersey aing malah leutik mun jeung si gendut. Oh, oge nya aing bingung kumaha ya nya aing jersey jeung si gendut sih. Nu mah aing we dasar mah aing. Ulah nya kira-kira si aya teh. Tenang, geus disiapkeun ku aing kabeh pokona mah. Berarti geus siap ya? Siap ku aing. Jeung si gendut. Siap. Oke, aing geus kitu mah. Buru Udah lah si tinggal gendut nungguan. eta hadiah buru-buru. Oke, siap. Segera main aing ya. Oke, tinggal nungguan. Tuh budaknya karunya tuh nungguan wae. Culak cilek culak cilek we. Aing mah hayu lah. Urang buru-buru main ya. Atel aing hayang main. Sepakat lah, urang ngadagoan di jero ayo. Ayo. Bawa tuh, Yan. Geus, sepakat. Ah, sepatu aing geus aya ieu. Ah, mumpung bapak aing ah colong heula ge ku aing ah jangan raket. Aing boga sepatu soalna. Sepatu ieu lah. Ayolah manggat. Jadi main raket. Mana si Kuya teh teh? Ping ngajakan main raket. Ya aing mending geus moal sepatu bapak aing kieu. Ya oge mending geus gagah. Asya Kuya ningan ayana ieu. Aing ti tadi mau mawa sepatu. Oke, kian lila-lila. Oh, siap ngalilakeun. Ih, ya budak aing ah tadi. Mana raket aing? Iya lain. Aduh bae Nah, halus nah. Ulah ulah ulah. Jeung jersey ieu. Tenang pokokna mah, raket geus disiapkeun, jersey aya engke tinggal main Aing ke mau orang main. sepatu boy ieu. Mantap. Siap oke bagus eta mah pokokna mah. Yo, raketna. Naon sih ya ieu raket naon Kuya? Ih, sakali nyemes ge tembok mah jebol. Sia aing mending geus gaya kieu oge sepatu. Aing mah jeleutik-leutik dipake ku aing. Geus teu kudu dipake buka we nama orang main. Olahragana ku aing geus disiapkeun. Sia sing elingun mawa teh. Aing aing nyaho kieu mah mawa raket reungit berhenti ieu mah. Geus mah kieu bajuna, raketna kieu aing ah. Ayo sia Kuya main jeung aing. Ya aing mending raket halus kieu oge. Ayo sia Kuya. Mana ieu bagian aing ya? Agak bilah raket.